yang dari Bapak Ibu kita ulama. Sehat jasmani, sehat rohani, sehat banget dengan bicara karena panjang jujuhan anak ini. Sing siraan ulas anu asli dipika ulas dipika asli ku balai anak. Anu jenangan teh neng ngadua, sing ngabangkilkan karena rezeki nak ku Allah subhanahu wa ta'ala. Tak atuh salajeng nadei yang murah kalian teh pada ditambah ku karena tangan beri rencanak angkat-angkatan siang atau nak kemungi kakalel kaki dua kakulon kawetan nyuhun kerjaan mencari ku Allah subhanahu wa ta'ala. Terus usak ramut, usak nampas. Atuh salajeng nadei yang murah kalian teh dipasihan naon dilungsurkeun ka alam dunya na teh alhamdulillah lulus mulus lulus selamat teu aya cacat codekana nya neng teu aya sawadeunana neng teh estuna mulus dilungsurkeun ka alam dunya teh nya dititipkeun ka ulama teh tak neng teh lungsur dina rahim kandungan ibu teh nya dipasihan panca indra nya ka panca indra teh kedah digunakeun nya ku anu dewasa tak neng teh ayeuna ibu ulama neng kuwakil ka emak bade diamanahan ayeuna saderek neng terus terpisah tina salira bade diamanahan ibu ulama. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, neng Najwa, neng tadi pasien Pangdangu, tanya sa dua-dua. Di pasien Soca, di pasien Cangkem, di pasien Kanangan, tak dua ini. Di pasien Sampangan, pasien Sampiran. Tak gunakan kuningnya. Tak neng tadi pasien Pangdangu, kamu galang dangu. Antek yang sedang dangunya, ada guna anu saya ni, betul saya mungkin di dangu cakaran. Tak ada Soca, bangun ningalinya. Tapi yang satu tinggal tinggalnya anu jadi dokun pak. Betul dia dokun nanti yang ditinggal cakaran tu kira ni. Kata tu cangkem, kalau sah sahurannya, yang kesin capek tang sah sahurannya, sin capek tang alna, sin capek tang bicara nak anu saya ni. Nanti yang sah sahur sahur nanya urut kenana anu jadi dokun pak. Betul dia dokun nanti yang disahurkan cakaran tu kira ni. Kata tu panangan sah dua duanya, kanggo barang sana, kanggo barang kau. Tapi yang sah canak canak nanya ni, tapi yang sah rawel rawel. Nyanakna ngarawayana bagahti teu sareng bagana nemat teh keung bicara teh keung ngarawe teh kadu larangan teh keung lebetan kunu teu halal lebetan anak kunu halal anu teu halal mah sakaran teh kadu sampean ka sadua-duanya kanggo angkat-angkatan kanggo barang danta angkatna milarian rezeki milarian ilmu neneng ngadampana anu diridokeun ku Allah anu teu diridokeun mah teh keung dia teu urus sabab dapat sabab dapat sabab deureun teh sarira urang kali dititipkeun ka ibu ramana ka alam dunya nyuhunkeun ditabihkeun halal ina badan terasi. Sawer nya teh bade ngaluarkeun sedekah jariah nya teh kamaha. Mudah-mudahan saweran ieu anu bade diawurkeun dina dinten ieu teh nyata sing nebihkeun kana harang sabaya. Sing ngajarkeun ka imam kali. Akan tetep ngajar. Anu dilan dina sarikan rezeki sareng dina bade rezeki sareng. Anu dilan dina sarikan rezeki sareng. Ya kenam dulu yang ada sayang. Kita sisir-sisir dulu. Kelarian dan tapi kuning. Asyik ya.